Mas Roy. Euy. Duh, si gaya euy. Kalabat, kalabat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ih. Apa calik wa? Aya naon atuh? Ah, oh, naon? Erek ngopi, erek ngopi. Moal. Cien teh aya tah. Panas. Moal ngopi mah panas. Sugan atuh barieut ah. Tuh, katebul. Kade kalampong. Yes. Panas. Ya, kade kalampong. Goblok teh. Ek naon, ieu nu benerna ek naon. Rek ulin. Karasal di imah. Heeh, cenah mah ngadenge gitu nya. Kereangan jahe we. Naon jahe teh? Lu naik masak meureun. Janda herang, aduh aing mah zaman ayeuna mah teu apa jahe. Nah cek saha? Nempo we dina ieu sosial media, Facebook, PCBO. Abang emang zaman kararitu sagarupa ge. Rapal we. Tapi heuh ketang sugan atuh boga referensi cik boga nu rada kade di Mas Roy. Ek daek kitu. Heuh, nu penting mah sesuai jeung kriteria we atuh. Ya eta mah persyaratan alus. Alus jika sabelah jika nama mulus ngan sabelah gitu. Oh no. Puguh da motor. Maksudna kumaha ieu teh? Ya ah pokokna mah alus, pokokna mah ieu mah. Geulis, geulis, tinggal Noel burung ieu mah. Paling ge ah lecet saeutik we ge. Jaralan berarti kelistrikanna nya. Nya, nya jaralan. Bodina, bodina hade. Hade. Nya ngan lecet saeutik. Urut nu bogana meureun. Heuh atuh kitu mah. Jeung kapake. Bisa getean? Nya heuh atuh. Aya tah di mana? Mumpung urang ka dieu. Keur masak di dapur sia getean deui. Halus pisan. Si. Neng. Nah, ini parah nih. Nuhun, Kang da. Tenang, tenang. Da sami agi atuh dudud. Ya atuh kalau kitu mah kumaha baikna tuang kita bersatu. Ya. Aji, nah, mau mendekat gala dek. Asa curiga ieu mah euy.